Ngecek hodam. Isi. Dong. Ayo aing ngahulang. Pusing aing duh, teu digawe-gawe teh euy. Barukan maneh unggul anu digawe gitu, teu digawe. Aing Sugan. Sarua keur nganggur. Heuh. Sugan aing mah keur gawe, tadi mah aing keur gawe. Aing ge pusing neangan gawe ka dieu kitu euweuh wae nu bener. Anu jauh teu kaharti, nu deukeut komo teu meunang. Atuh teh euy. Tah bet. Jang neangan atuh engke deui, jang nanyakeun. Kemana? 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 Ka si Piscok sana saya boga lowongan. Heuh tah. Jang tanyakeun heuh. Heuh tuh. Arek mah ka si Piscok ge peuting. Hayu lah cung tanyakeun. Ya atuh cuang indit lah. Tuh arek ayeuna nya. Ayeuna hayu. Hayu atuh lah cuang nanyakeun. Ayeuna. Kami teh kieu wae. Nang. Kela kela hari itu. Halo. Hei, hei. Ya, ya. Hei, kena naon euy? Ya, Dik. Iya ya keur caricing. Ngarulang si Epul. Nah, tuh ngarulang wae. Buhan ieu teh aing keur pararusing neangan gawe teu manggih-manggih. Rusing gua teu gawe-gawe. Euy, teu gawe-gawe euy. Urang mah tibalik puguh. Urang anu pusingna gawe wae. Urang teh jiga nama aya khodaman ieu teh euy. Khodam naon tuh maneh gawe ge ngedadak pusing gitu. Teu nyaho puguh. Pang-pangna mah urang teh lamun keur gawe hayang we balik tah. Hayang we balik. Heueuh teh kunaon eta mah euy. Disebut watak lain euy piraku. Atuh ari watak mun euweuh buukan lain. Botak eta mah botak. Sugan atuh. Ganti eta mah. Ganti jiga nama. Beh nama ngeunahnya euy cicing kieu cek aing mah naon tuh hayang gawe mending kene cicing ieu. Pusing guys. Ya Bro. Heuh. Oh, oh heueuh, urang boga kenalan euy ngaran teh Bah Kodim. Bah Kodim? Heueuh, orang mana? Ah, teuing ting orang-orang mana tapi eta pinter euy masalah kodam-kodam mah. Atuh atuh urang yeuh lah. Yuk lah urang hayang nyobaan soalna ari keur gawe hayang balik teh. Yuk. Yuk atuh anteur anu imahna anu sisi sawah lain. Ah, eta nya lah pokona eta. Atuh cang hayu lah cang kaditu cang beri cek bari urang sugan itu nganggur wae. Teu aya kodam ngaganjel. Hayu hayu lah, hayu. Ke heula. Sugan ari amplopna sanang eta. Ah, amplop mah bisa diatur. Sagampang ada amplop mah. Amplop kosong bisa? Bisa. Amplop soeh ge. Atuh yeuh lah ulah dingkekeun ieu. Urang geus kararuat ieu. Ayo atuh. Tadi kira-kira aya moal nya? Aya. Jadi amun aya meureun terehnya euy. Aya lah. Kita si nungguan. Sok di mana kitu tapana cenah? Biasalah dina harapeun tangkal manggu biasa nama. Beh mana pan ieu tangkal manggu? Iya, tangkal manggu teh asalna teh. Punten. Berarti Bah. Bah. Biasa nama sok di dieu. Bah. Bah. Woi. Mana euy? Ari sendal nama aya euy. Bah, ka dieu kitu. Naik juga nama. Bah teu labuk. Kiuk kiuk kiuk. Mana sih? Aing ge naik. Weh, bah, turun turun turun. Hei, aya perlu, aya perlu. Abah teh bisa turun ieu. Oh, sangap sangap euy. Ngajelang ngajelang ngajelang. Ngajeng. Ngajeng atuh urang tulungan. Tulungan betul. Jatah, bah. Yuh, yuh, yuh. Cus. Aya dukun teh malah pisan. Bah. Naik naik wae. Salim lah. Ya. Ayo naon ieu barudak? Ya wah, ieu ieu. Eh, sok calik lah calik. Atuh meureun kotor wae. Kotor. Iya, iya. Oh. Atuh nya hiji ku itu masing-masing. Oh, masing-masing. Iya, Bah. Iya. Oh, gitu. Jadi, iya mana aya cai, Bah? Sok we engke caina gampang. Jadi kumaha ieu kieu? Tah, ieu teh pan tiluan nya. Hiji nambah deui atuh dah. Aya perlu. Aya perlu ieu teh. Perlu naon tuh teh cing wae. Oke lah, bar sekarang heeh teh geus kabaca gitu di kepikiran. Beda ieu. Tah, tos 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 apa? Mana yang dengan awewe lain? Lain. Ada beda beungeut beungeut teh payu kieu. Siapa mau kene-kene urang euy banget kieu. Kena kena. Oh, bah ieu teh aya aya perlu ye si ieu teh. Udah tadi ngurusin masalah kodin kok kodam. Oh, masalah kodam. Aduh, cenah. Anteur urang ka ditu, kurang dianteur ka dieu. Ieu kumaha bah ya? Kurang geus panganteurkeun pangmaokeun pasien ka dieu. Oh, kira masalah. Oh, erek cek kodim ieu maksudna ya. Heeh. Kodam, kodam. Kodam. Kodim mah arek jadi TNI. Aduh. Pak, doa baik guys. Kolot mah sok kitu geus kolot mah maklum. Oh, jadi cek kodam ieu. Cek kodam anu ieu jeung nu ieu. Ieu deui, ieu deui sakalian jadi tiluan gitu. Eh, aya korek api henteu ayeuna heula. Mau mau anu mau teh? Kira. Ya lah. Tidak eueuh rokok mah. Eh korek hungkul. Ah, geus ieu mah syarat syarat ieu mah. Ya ieu ieu naon ieu? Ieu Eta Daun. batu ising bener ieu naon lah. kararas. Ih. Terus ieu mah Apa eta naon? balik. Teh apa? Naon? Amplop eta teh. Oh, Tah teh daun tangke lamun ku abah diduruk ieu daun. Mun hurung berarti gari laukna eh. Daun, daun. Lauk mah dibalong mah. daun. Aduh, loba pikir abah ge puguh ieu teh. Mikiran naon Balik tuh, Bah? dicek kodam gua abi apa? Eh, eta tugas abah eta mah. Ieu sok macam-macam ya. Cincong di teh lah ya. Bismillah. Lipat yuk. Ah. Tuh. Aduh, Udah moncrot bah. Cici konsentrasi ieu. Apa sih kodam? Eta nu di baju beureum nu jiga piscok eta. Lu pisang coklat nih kan udah bukan. Serius, ya, serius ya, serius. Wah, serius serius ya. Iya, teh mah. Lama. Tuh waras pisan. Ya cek kodam ya anu beda naon teh tadi masalahna? Itu masalahna teh. Lamun gawe hayang we balik. Oh. Oh iya, gaduh hodam anu kuat kecil itu turun temurun juga na ieu. Naon bah? Udah naon heula? Kela heula ieu. Yuk, hodamna ieu. Mau naon? Aneh sih nang tiasa hiber ieu mah ya. Helang, helang, helang. Aneh sih nu Oh, leuwih Garuda nya. nu leuwih garang, nu leuwih garang. Oh, heulang bah. Aing Paling aing geus tadi ku urang. Naon atuh, bah? Tina L macam ieu mah. Nah, Lalai. Aing. Hodamna mana berarti hodam halir mana mah. Anjis, edan. Lah kodam haler. Jadi pun halir sok kena sampah. Tah. Jadi we mana teh sok bau. Eh hubungan aja. Lah bukan apa jadi. Jadi mana teh lalir ya sok hayang we balik. Beureum nya. Mana ya nena? Dia nuhun atuh nya abe. Ulah kebalik Oh, atuh. kan? Nya daun anu kurut deui bah. Konsentrasi cicing ieu ulah ngobrol. Anjir sora nu alus teh mah bah dilasan urungna. Jadi tiup bah. Angin biar lewat gitu. Ah, iya, langsung kapanggih ya, langsung kapanggih ya. Naon bah? Beda kasuri naon bah? Iya. Ini mirip macan ya, kodamna ya. Sigana turunan Siliwangi nya bah. Ah iya dia mah. Siliweran nih turunan ieu. Tsunami mah di tonggoh bah. Siliweran. Oh, siliweran. Naon ieu bah? Mana ya cocok dina cai ya mana ya? Cai tuh cek aing mana gawe na dina eta eun PDAM cek Lamun aing ge. hayang gawe-gawe mana kudu berhubungan anu dengan cai-cai pokoknya mah ya. Cai-cai Nelayan bah. Lain. Nguseup. Nyedot, nyedot tinja bukan. Gimana gimana Nyedot ieu? WC bah. Soalnya oh, nyedot WC itu kata kecil dah. Itu hodamna ieu, hodam buyur mana ya? Yes. Edan. Palingan cek aing ge puh gawe neangan kanu cai-caian. Cai-caian meureun. Terus tong muji abah, tong muji lah. Hiji deui ya. Geus gandeng, hiji deui ya. Guys, mana berarti ayeuna sis alih aing teu hurung bah bagian urang mah. Ih, mana mana da hese ieu mah hurung mana. Damna poek. Tinggal aja kudu rada di. Ih, aya angin nih kudu yang deh. Ya loba angin dah. Tuh, kade ieu ka si Pedro. Anjes. Tidak ieu. Ih, ada paranas tiris euy. Tarik ieu mah tarik euy. Naon mah? Jangan kata kuatin. Ieu maneh. Maneh sosis lain ieu. Bener. Sosis bener. Salah, salah. Kira. Ieu apa rada puyeng ya, ieu mah rada belibet ya, soalna lain hiji ieu. Loba kitu nya. Komplikasi itu. Ieu mah ya, tuh. Ieu mah jigana bertaring-taring. Anu baru bulat ieu mah ya. Bulat. Tahu bulat, tahu bulat. Ini berhubungan yang iya iya mana kalau cai sarua. Yes. Naon itu bah? Ini bisa hampir sarua bah. Mana? Endog bangkong lah mana iya. Berarti ican megar berenya. Ican gimana mulus? Geus megar geus jadi buyur. Minus dot WC ka dia gawe. Oh. Jadi menang gawe ka bengke. Jadi karena cai-cai hubungan sarua dot WC pot. Megar mana? Milu gawe ka sihir dot WC. Nah, jadi kan kejawab enak persoalanana. Nya ke heula ye bae. Amun megarkeun aku di kumaha ieu? Mana-mana engke malam mana lahir tanggal naon? Untuk dijawab geus apa? Pasti malam Senin. Malam Senin lain. Ya geus bener pasti Seninnya. Setengah malam Senin, setengah malam Minggu. Pokokna malam Senin maneh ka dieu deui. Kabarek ka ditu indit ka Tasik. Mah cicing di ngadagoan pasien, abarek indit. Jadi orang ngegantikeun heula nya. Gantian urang. Mulai pasien kayak duitnya setor gitu. Geus ngerti? Geus atuh kitu mah ngarekrut karyawan. Geus malam Senin teh maneh tapa di kali anu aya luhur teh. Gimana? Panimbaan. Lain tanggal kalapa. Kali wedi mah. Tanggal kalapa nu cabang gitu. Tapa di dinya maneh sing dalila. Oke, heula di mana anu tanggal kalapa? Jiga cagakan gitu. Teangan we pokoknya daerah bagian kamari. Di daerah itu. Mana? Kulon, kulon aya. Kaler dekat gunung. Tanggal jambu eta mah. Oh. Gigir tanggal jambu teh aya tanggal kalapa. Nah, jadinya insya Allah ke megar geus megar. Mana lu gawe ya? Surat teh ka dieu. Amar ya ka Depok. Oke, kurang ajakan. Geus pokokna mah intina mah. Amplop. Amplop. Ya atuh baheula can rapi. Ya abah bagian syuting kan itu ya balik latih ya. Iya nak. Jadi yang geus wae. Geus lah ini abah bagian aya acara di syuting. Amplop. Jadi ini nungguan nu amplopnya nya, Bah. Amplop lah ya aduh. Cuma nya aneh amplop. Ya atur urang urang nganter atur nuhun mah. Moga sing geura-geuranya. Ulah ulah ting ting. Nuhun. Mati. Kurang sakit mah kurang tuh deui atuh. Aduh. Ya, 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 biarlah ulah ulah ditinggali isina nya, tingali luarna. Dok sing berhasil lah. Kata adanya eta tapana ada mana mayar? Bukan teh anu nganterkeun pasien mah. Ya. Yang we gratisan macam-macam yang di santai teh. Heeh, nuhun atuh bah nya. Aduh sing sarupse. Bah, ke. Bah minta jambu. Ah, goblok saya mayar goceng minta jambu deh. Ke arek ka tapa di gunung eta nu kalapa cagakannya. Ya, sok teh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.